Barang ditarik. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzu bika min qalbin la yakhsha'u wa min du'ain la yasma'u wa min nafsin la yasma'u wa min ilmin la yasma'u. A'udzu bika min hadzabil adab. Wewe ing tarik. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzu bika min qalbin la yakhsha'u wa min du'ain la yasma'u wa min nafsin la yasma'u wa min ilmin la yanfa'u. A'udzu bika min hadzabil adab. Laki tarik. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzu bika min qalbin la yakhsha'u wa min du'ain la yasma'u wa min nafsin la yasma'u wa min ilmin la yasma'u. A'udzu bika min hadzabil adab. Barang terakhir. Tuh 2 3. Allahumma inni a'udzu bika min qalbin la yakhsha'u wa min du'ain la yasma'u wa min nafsin la yasma'u wa min ilmin la yasma'u. A'udzu bika min hadzabil adab. Ya, buka halaman 5. Muhtarul hadis. Halaman 4 ngalanjutkeun mutalaah nu kamari. Minggu kamari samemeha ka Jakarta. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kalawan nyebat jenengan Allah Ar-Rahmani anu maparinan nikmat umum Allah di dunia, Ar-Rahimi sareng anu maparinan nikmat khusus Allah di akhirat. Jelema di dunia mah kabeh oge ku Allah teh dipaparinan kanikmatan, rek nu iman rek nu teu iman, rek anu sok ibadah arek anu tara ibadah kabeh ku Allah kum salila hirup di alam dunia dipaparinan kanikmatan. Matak urang mah ngalogatna ge Allah nu maparinan nikmat umum di dunia. Tapi beda jeung di akhirat. Lamun di akhirat mah pasti Allah Subhanahu wa taala ngarizkian jeung maparinan nikmat teh nyaeta ka jelema dihususkeun. Eta jelema anu sok ngalaksanakeun ibadah taat tidak sawaktu hirup di alam dunyana ka Gusti Allah. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam atuhibbu pika cinta ku anjeun ayyalina qalbuka. Oh bahasana kieu ngalogat. Atuhibbu naha anjeun resep. Naha anjeun resep ayalina supaya leuleus. Naon nu leuleus teh? Qalbuka hate anjeun. Bisi aya anu nanya suatu saat setelah kalian menjadi alumni, Pak Kiai kumaha carana supaya hate abi leuleus? Ieu hate teh tuas. Jawab kumaneh. Kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam atuhibbu ayyalina qalbuka. Saur Kanjeng Nabi naha anjeun resep supaya kumaha carana hate anjeun teh leuleus. Nomor kahiji saur Kanjeng Nabi watudrika hajataka. Jeung anjeun menangkeun anjeun hajataka kana pangabutuh anjeun. Arhamil yatim pikanyaah budak yatim. Wamsah jeung ngusap ra'sahu kana sirahna eta anak yatim. Wa at'imhu jeung mere dahar anjeun ka eta budak yatim min ta'amika tina setiap kadaharan anjeun. Yalin maka bakal leuleus qalbuka
hate anjeun watu derika jeung bakal laksana hajataka kana setiap pangabutuh anjeun. Rawa ngaluarkeun kana ieu hadis At-Tabrani Imam Tabrani an Abi Darda katampiti Abi Darda. Naon? Hah? Atuh ting tarik ka wangona teu kadenge. Yo ka ditolak, tong hareosan. Sampurkeun. Itaki kudu takwa anjeun ka Allah haitsu ma sakira-pira perkara kunta di mana anjeun ayana asyai'ata kana kagorengan alhasanata kalawan kadean wa atbi sayyi'ata jeung tuturkeun kagorengan alhasanata kalawan kaalusan tamuha maka bakal pupus kahadean kana eta kagorengan. Wa khaliqin nasi jeung kudu bergaul anjeun jeung papada manusia bihulukin hasanin kalawan akhlak anu hade. Barokah kabeh kitabna kalawan akhlak anu hade. Rawa ngaluarkeun kana ieu hadis At-Tabrani Imam Tabrani an Abi Dar katampiti Abi Dar. Saur Kanjeng Nabi dak nomor kahiji. Kadang manusia hirup di alam dunia teu apal kumaha carana ngaleuleskeun kana hate. Ciri jelema anu hatena teuas di mana ngadua hese ngaluarkeun cai panon. Jelema itu kadang dia sulit untuk mendeteksi kesalahan dirinya. Tapi paling gampang ngadeteksi kesalahan batur. Gitu nya. Manusia itu memang kadar kemanusiaannya seperti itu. Ketika harus mempresentasikan kagorengan dirina sangat sulit. Tetapi lamun nyaritakeun aib batur itu paling gampang. Sehingga semakin jelema teu bisa mendeteksi kesalahan anu aya dina dirina, maka manehanana semakin susah deket sinarang Allah sebab merasa dirinya itu benar. Matak cek aa kamari setan itu lamun teu bisa ngajurumuskeun jelema kana sayiat kana kagorengan, maka setan teh bakal asup kana hatena eta si jelema, maka eta si jelema bakal ngarasa sayalah yang paling baik. Setan kaluar tina surgana Allah teh lain ku sabab maksiat anu badan, lain ku sabab membunuh jinah mabok dan lain sebagainya. Setan itu karena dia menganggap lebih baik daripada Adam sehingga dia bisa keluar dari surga. Artinya sombong. Karakter ilmu itu ketika sudah masuk, karena si iblis itu memiliki ilmu, maka kalian kalau ingin menjadi orang yang cerdas maka bergurulah kepada iblis. Sebab iblis pati mimiti aya nepikeun ka engke yaumul kiamah, nepikeun ka ieu alam dunia hancur mal wakapaeh pada saat nepikeun ka ayeuna, terkecuali ieu alam dunia geus kiamat. Matak setan mah ayana dina diri urang sararea teh lir ibaratkeun getih asaiton yajre bimajredam. Ya. Dina sakaujur anggota badan urang teh nyeta setan teh ayana teh dina setiap lubang pori-pori, bahkan lebih banyak daripada lubang pori-pori anu aya dina awak urang.
mata keur jelema mah gampang ngagulitrekeun hate jelema mah, rek anu dohir, rek anu teu nampak, rek anu aya dina jero hatena atawa di luar hatena. Bagi setan mah gampang, sabab janjina setan teh nyaeta di antarana akan berusaha semaksimal mungkin membawa seluruh umat manusia agar berbondong-bondong masuk ke dalam nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Naudzubillah summa naudzubillahi min dalik. Makanya ketika ditanya kumaha carana sangkan Allah sangkan hate urang sadayana ku Allah Subhanahu wa taala dileleuskeun. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngajawab dina ieu hadis saur Kanjeng Nabi, ada beberapa hal yang perlu kita perhatikan. Yang pertama, lamun seuk ayeuna urang hate urang hayang leuleus teh ya, pangabutuh urang tegesna hajat urang sararea hayang tercumponi, mata urang sok dina tawasul suka mengeluarkan kalimat watak dia hajatina. Sama bunda aja dulu, nanti sebentar dah ya, sebentar dah ya, sebentar. Mau di sini sama Teh Yasti tuh, mau sama Teh Yasti, ya. Kabutuh urang, ya, hate urang bakal leuleus. Arek nanya ka saha deui urang, arek berguru ka saha deui, iwalti kana setiap ucapan sidarang arahan anu parantos diucapkeun ku saha ku baginda Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saur Kanjeng Nabi, hiji da kudu ngabogaan rasa nyaah ka barudak yatim, arhamal yatim ya, wamsah ra'sahu wa at'imhu min ta'amika. Kadang orang tidak memperhatikan kumaha nasibna budak anu ditinggalkan ku indungna jeung ku bapana. Urang mah ayeuna kolot lengkap, lamun segahayang jajan masih kena bisa menta ka indung atawa ka bapa. Tapi budak yatim mah teu bisa kitu dah. Masa kecil sudah ditinggalkan sama salah satu orang tua yang sangat dia cintai. Bahkan kadang ada anak yatim yang tidak pernah melihat bagaimana wajah ibu atau bagaimana wajah ayah, atau kedua-keduanya sampai hari ini tidak pernah melihat bagaimana wajah ibu dan ayah saya. Lamun urang tileletik hayang mainan dibelikan, hayang baju dibelikan, hayang jajan toleh diantar, terus bagaimana dengan nasib-nasib anak yatim? Makanya bagi seorang santri, khususnya santri Sukamana, kudu ti ayeuna ngabogaan rasa cinta, kudu ngabogaan rasanya. Lamun di lingkungan pesantren Sukamana di dia aya barudak yatim, ayo kita sama-sama berikan kebahagiaan kepada dia. Sebab kebahagiaan yang dia terima kadang-kadang tidak bisa diterima dari orang lain, hanya diterima oleh segelintir orang saja. Matak lamun seuk ayeuna urang hayang bisa leuleus hate urang, eueuh deui solusi jeung cara. Salah satuna solusi pikanyaah barudak yatim. Bagaimana dengan cara mikanyaahna? Salah satuna sing sering lamun budak eta leutik, urang bersedekah dengan mengusap rambutna atanapi roksina, ieu na tah diusap. Ya, didoaan, dipapatahan dan lain sebagainya. Kemudian dibere kadaharan anu sok didahar ku urang. Arti itu lamun ayeuna urang ngadaang beas pandan wangi, beas sangu pandan wangi, maka si budak yatim anu dibere ku urang oge kudu ngarasaan kumaha ngeunahna beas pandan wangi. Lamun sok urang kadang-kadang dahar di KFC misal, etawa makanan-makanan yang mahal di kota, kadang-kadang kita harus ingat, urang di Kobong boga babaturan budak yatim, bawa. Suatu saat kalian menjadi orang yang kaya, bawa diuk sameja jeung urang dahar seunghah bareng. Lamun urang ngarasa lada, budak yatim ge kudu ngarasa lada. Lamun urang ngesang kusabab nikmat ngarasakeun dahar, budak yatim ge sarua kudu ngesang jeung nikmat dina ngarasakeun dahar. Kira-kira geus bisa can kitu? Ini tolong ditularkan ini dan tolong diajarkan pada saat nanti kalian kembali kepada masyarakat. Bukan hanya sekedar teori. Makanya ada yang disebut dengan baitul yatim, baitul yatim.
Ya, rumah-rumah anak-anak yatim. Itu salah satunya itu. Lamun hate geus leuleus mah dak sagala pamaksudan ge pasti bakal diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Benar? Ya. Lamun seut ayeuna hate urang sararea geus leuleus, pasti segala pamaksudan bakal diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Kunaon jelema kadang-kadang urang jelema bernepikeun ka ujung dunia hiber, aya anu kawetan, ka kulon dan lain sabagina, aber-aberan neangan kahirupan dunia, tapi teu beunang-beunang. Sabab naon? Neangan kahirupan duniana teu dibarengan ku hate anu leuleus. Lamun melak pare pasti bakal jadi, lamun melak jukut pasti bakal jadi. Moal mungkin melak pare jadi jukut, moal mungkin melak jukut jadi pare. Tetapi yang mungkin itu adalah melak pare jukut nuturkeun jadi. Benar? Awa caritana melak jukut jadi pare. Tapi anu aya jeung lolobana bahkan golibna loba jelema melak pare tapi mah jukut mah nuturkeun. Kita gambarkan jukut ini adalah dunia, ya. Akhirat itu adalah pare. Akhirat teh nagara panen dah. Alam dunia teh nagara pepelakan. Kali deui. Akhirat teh nagara panen. Alam nak panen. Sementara alam dunia ieu mangrupakeun alam pepelakan. Engke teh di akhirat teh di ditu dak kabeh bakal minta ka Allah dina setiap ladang pepelakan dina sewaktu hirup di alam dunia. Melak alus bakal panen alus, melak goreng oge sarua bakal panen goreng. Ngan lumrahna lamun hasil dina panen melak sakotak oge hayangna 2 kotak. Ya. Matak jelema teu sadar ku sabab ieu nagara pepelakan tapi loba jelema mung pepelakan. Ieu teh nagara pepelakan. Dunia teh lain nagara panen, lain alamna panen. Nyieun kaalusan langsung ku Allah dibalas ayeuna keneh. Sodaqah 1 juta ka masjid dibalas jadi 100 juta. Lain. Itu mah hanya konsepsi min haitsu la yahtasi. Sebuah konsep dari arah mata angin rizki anu teu disangka-sangka ku urang. Hakikatna mangke ku Allah Subhanahu wa taala bakal ditinggalikeun ka urang. Tong boroni pepelakan anu hade, pepelakan anu badag, pepelakan anu leutik sabesar siki sasawi wae oge itu bakal dipanen jangga di akhirat. Ya. Arti jib, ya. Jadi jangan menukar doa dengan kehidupan dunia. Ya Allah, saya ingin menjadi orang yang kaya. Saya sudah sholat duha, saya sudah sholat istiadah, saya sudah sholat isyraq, saya sudah sholat hajat, saya sudah sholat sunat, sholat A, B, C, D sampai dengan Z. Tetapi kenapa kehidupan saya belum baik-baik saja ya Rob? Seakan-akan menyalahkan Allah dengan menukarkan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya. Dunia itu sementara, kal gharib. Ya. Lir ibaratkan stasiun. Ya. Walila. Ya. Hanya tempat persinggahan sementara waktu anu mana urang pada suatu saat nanti teuing isukan teuing pageto ngan saukur tinggal nungguan giliran urang bakal asup kana alam balitungan. Beda jeung sato mah hirupna na teh ngan satungtung bilatungan. Sementara manusia 2 lain ngan saukur bilatungan tetapi bakal balitungan. Akan dipresentasikan, ya. Ya. Kusabab alam dunia itu mangrupakeun naon cenah tadi teh alam pepelakan, maka maneh kudu rajin pepelakan. Ya. Ari pepelakan telen berdasarkan cek batur.
minimal paling tidak cek anu dipikar sepu urang. Urang meresepna melak MS we melak, tapi anu lain ge pelak. Aya pelakan teh pelakan anu di dahar pokok juga melak pare, melak sayuran, melak lauk dan lain sebagainya. Pada suatu saat nanti dipanen kabeh lengkap. Ya. Ngimpi jelema tanpa pepelakan hayang panen. Aya teh jelema anu teu pepelakan panen. Hah? Ngimpi masantren wae ge henteu. Ngaji kitab ge henteu. Meuli kitab ge can pernah. Ngaji oge sakadaekna misal atawa sama sekali teu ngaji. Suatu saat jadi kiai. Rek ngajarkeun naon ka batur? Bener. Sok, si Najib. Tapi kalian masantren sekian tahun punya kitab, pernah diajar, pernah dibahas. Kita itu ada rawinya. Ya. Guru tadi sebutan hiji-hiji, ustazuna sebutkeun hiji-hiji. Nah, kita mah ada rawinya. Makanya kita nanti akan panen. Allah Subhanahu wa taala itu rahasianya. Kalian nanti mau jadi apa itu rahasia Allah. Entong mentah ka Allah teh ayeuna. Hayang jadi manajer, buah maneh teh arek jadi general manager. Jadi GM. Itu. Mentah teh ayeuna jadi general manager, buah maneh teh ku Allah suatu saat bakal dijadikan presiden direktur. Mentah teh ayeuna jadi presiden direktur, mungkin pada suatu saat kalian padahal ku Allah dicalonkan sebagai pemegang saham, da loba duitna. Diteuneunan ka perusahaan-perusahaan. Gitu. Si Najib boga perusahaan ngaranna CP Angin Ribut. Bisa wae, dan kalimat-kalimat seperti ini akan terrealisasi di masa yang akan datang. Ayeuna mah keur nengan ilmu keur pepelakan, tong mikiran waktuna panen. Tetapi dina pada konsepna pepelakan, urang kudu mikir kumaha carana sangkan pepelakan urang teh alus teu diganggu ku hama. Lamun budak santri di dieu masih kene cumenol, masih kene kelas 2 SMA, kelas 3 SMA, biasana sok aya hama, hamana naon beger. Eta teh hama ngaranna. Nya penyakit. Gitu. Ada abi mah teu hayang beger teh, tapi da ieu mah ting kunaon abi teh udah hees teh jadi inget we ka si eta. Heuh eta teh hama. Eta teh matak ngaganggu, eta teh jukut. Lamun teu diramet maka eta jukut teh bakal ngabadagan anu pada akhirna pare teu daekeun buahan. Ku sabab naon? Akarna kalilit. Kunaon? Ku jukut. Akhirnya teu buah. Jadi nama pare. Ngaranna oge sarua pare, tapi teu buahan. Anu pada akhirna eta si pare dibikeun ka doma. Loba santri anu jiga kitu. Ya. Teu ngawaro ka guru anu pada akhirna ngajina nama tetapi suul khotimah. Teu laku ilmuna di masyarakat. Gara-gara naon? Beger. Sebab naon? Da ari ku beger mah dah. Teh kotok asa coklat cenah. Mata ge jadi rabun, jadi golis we udah hees ge. Can mani ge alus we katempona. Ya. Sabab naon? Penyakit. Aing ngaran penyakit mah kitu eta mah disebutna penyakit psikologi. Diciwit, malik nyiwit sok. Nopikeun kagetihan obor-obor getih hayang diciwit deui. Sehingga kenangan oge tidak ada sesuatu yang paling indah pada saat diciwit nepikeun kagetihan. Eta sok. Makanya hati-hati. Ya. Makanya hati-hati. Eta teh penyakit maneh teh nanti keur pepelakan hama bakal berdatangan. Budak lalaki ge sarua. Komo budak lalaki mah lamun geus nafsu otakna teu mikir. Beda jeung awewe. Awewe mah bari ceurik masih kena bisa ngawangkong, tapi lalaki mah teu bisa. Da abi teh sabenerna bisa kena ngomong. Awewe mah, tapi lalaki mah teu bisa. Lamun geus nafsu peureup main, kajeng teuing pae.
gitu. Lalaki mah nya imang geus daripada teu boga jeung saya lamun teu diizinanan mah ku jeung saya tapi mah rek keluar sok rek manes gitu. Hirup abi mah abi ayeuna pokona mah lakum dinukum waliadin abi paling gelo santri gitu. Sok rek kumaha. Ya. Itu hanya sekedar dengan masalah CINTA. So, ya, makanya hati-hati kalian. Masih kena leutik. Susu masih kasih kaleci. Ya jig, kau masih mau jig gitu, sorak, beger sautik, kebadagan sorak. Ya. Pepelakan acing bener, us antisipasi. Naon cara ngantisipasina? Loba. Aya anu disemprot, aya nu ku obat. Nya. Aya nu ku naon ngaranna puradan kunaon. Pan hama teh dak aya nu berbentuk pepohonan, aya nu berbentuk hewan hidup. Aya orai kadut, aya keong, aya naon deui beurit, rupa. Ya. Termasuk dina neangan ilmu ge sarua dak seperti kitu. Ya. Matak cek Allah saur Kanjeng Nabi, bagaimana bisa kebutuhan kalian hajat urang sarerea ku Allah bakal terpenuhi apabila hati kita, apabila hati urang sarerea masih kene tuas ya kol ya. Masih kene tuh makanya kudu leles salah satuna ciri ya lelesna hate teh lamun ngadoa papadot min aina babari ceurik utak aya dak pernah kejadian di Indonesia manehanana ti leuletik nepikeun ka badak can pernah ceurik kolotna sorangan wae indung bapana paeh hareupeunana teu ceurik eta budak saking kunaon saking kutuan kusabab eta jelema beunghar manehanana init ka Mekah da bejana cenah di Mekah mah babari ceurik cenah da age can pernah ka Mekah bala mun ngobrol jeung Hamdan mah nya cenah kakakarak ge turun cenah suku teuing ka kota Madinah geus ceurik ting naon cenah seakan-akan ada energi yang menarik agar air mata itu keluar cenah tapi eta mah budak henteu batur mah narincak kota Mekah teh kota Madinah teh careurik manehna mah teh dikeun ceurik keneh kan bingung Ka'bah geus dicabak teu ceurik diciuman geus teu ceurik keneh akhirna manehanana ceurik nepo batur ceurik gitu yang ceurikan batur anu ceurik ku sabab manehna mah teu bisa yang ceurikan dirina sorangan akhirna yang ceurikan batur we kunaon ditanya ceurik teu bisa ceurik ya. Makanya kita berlatih ya. Berlatih itu pertama yang harus kita pikirkan itu adalah orang yang paling berguna atau paling dekat dengan kita. Siapakah itu? Atau oleh bosan nyebutkan orang tua. Harus bisa membayangkan bagaimana orang tua kita membesarkan kita sampai saat ini. Kolot urang badak lain jelema beunghar, kolot urang mah lain pagawe. Kolot urang mah kadang isuk menang duit minggu hareup teu meunang artina pegawai lepas nya komo deui si patah-patani menang duit dengan seukur saala kadarna eta duitnya dibikeun ka urang makana urang kudu bisa narik karena perjuangan anu jadi kolot dina sebuah doa ya lamun santri tanggeus bisa berkomunikasi jeung Allah ngadoakeun indung jeung bapana insyaallah ya, insyaallah eta jelema bakal jadi jelema anu mulia di kemudian hari. Ya, kemudian maneh awewe kalian akan melahirkan, mengandung, melahirkan. Da maneh mah tobatna tobat sama, cenah nyeri melahirkan, melenung deui, cenah nyeri, melenung deui. Padahal da salaki mah teu nita hamil, salaki mah ngan syukur usul. Gitu. Ngan syukur nyetrum, manehna anu melenung gitu. Ya, matak tenan naon ti ayeuna ka Allah ngadoa qurrata ayuna wa ja'ala lil muttaqina imama. Ti ayeuna tenan naon maneh ngadoa ka Allah Rabbi habli minas sholihin. Ya Allah karuniakeun ka abi teh putra-putri anu saroleh. Ti ayeuna ngadoana lain engke geus ditojos ku salaki. Ya. Ti ayeuna maneh ge sarua budak lalaki.
Ya. Meminta anak yang soleh itu adalah pada saat di ayeuna, matak orang adu anak tawaleh. Qurratu ayun itu adalah sebuah konsep pada saat kita melihat anak, pada saat kita melihat istri, kita itu bahagia. Coba tanya balik ke imah ke bapak maneh. Pak, lamun ningali mamah bapak bahagia teu. Pusing cenah aing ngomeureunnan. Eta sabalikna, nya. Seharusnya itu menjadi qurratu ayun, ya. Bahagia pada saat kita melihat, kemudian keimanan semakin bertambah. Bertambah ke Allah Subhanahu wa taala. Matak ti ayeuna teu naon menta asri. Ya Allah, memang pada saat ini saya masih belajar ya Rob. Suatu saat seandainya saya dipanjangkan umur, kemudian saya menikah dan saya memiliki seorang anak, baik putra ataupun putri, karuniakanlah anaknya yang soleh ya Rob. Kusabab naon doa marane teh ayeuna diijabah, maneh teh keur neangan ilmu. Santri teh disebutna mujahid, lamun seug maneh ayeuna pae disebutna maot syahid. Dalilna mana man mata fi talibil ilmi mata syahidan. Man saasa jelema mata anu maot fi talibil ilmi, dina sawaktu keur neangan ilmu mata, maka eta si jelema teh maot syahidan kalawan maot syahid. Jadi lamun keur teh tong mantok ka imah kajedog di ngomong nepi kan pae. Ya dalilna. Ya kecuali diobatan lah ka dokter Yepi ka mana. Da santri mah naon geuring narage muriang bisul beres we jeung budung. Sakitu eueuh santri liper, santri stroke jarang ngadengena. Santri mah buduk cenangan dina pingping teh cing baranan. Hararejo. Harideung digembrong laleur hejo. Ya rami ping we. Bisul 4 3 gitu tah. Karena itu ya penyakitan lagi penyakit rakyat lah ya penyakit rakyat penyakit barudak we lah kusabab naon jorok dalam untuk jorok mah meureun moal sababan ari santri mah kitu teh berak bubruk ya baju saha we nu dipake solempak saha we nu dipake jadi we rarateul gitu jadi we bodog tapi lamun rapih mah moal. Yuk barek ini sekolah leos ke tempat pepoean baju saha we geus bersih pake geus daang aya anu saha ngagantung lapkeun ka dinya anu bogana mani digosok-gosok kana awak hees jadi bakteri bodoh itu bener warok kusabab naon kusabab teu apik tapi da lamun apik mah moal mun apik mah da itu da awewe ge sarua komo awewe mah bang jorok-jorokna sabenerna mah ya sabab awewe mah teu mani sapoe we awewe mah beda jeung lalaki. Si Najib teu mani saminggu ya si Astri teu mangi sapoe beda hasilna. Si Najib mah cukup si beungeut beres tepat di bau coba si Astri saminggu teu mani sapoe teu mani so ya nah jadi boba sreng ya benar. Ya, sabab beda. Awewe boga salapan liang lalaki mah sabaraha? Bara liang? Dina kudu lijen hitung. 2 apa non? 2 irung tuh. Hiji pamatuk gitu kan. Turun kana buja, turun kana awewe lamun teu diberesihan wah bau cubluk pokona bau 7 rupa mentak awewe mah wajib make parfum ya kudu seungit awewe mah tapi ulah anu berlebihan ieu mah make minyak ti Indomaret jelemana ti dieu geus kamu make minyak refill Jessica Falker anui naon? Make minyak. Meuli ka teh neng. Bocengeun. Amingun. Make minyak, bau permen, bau naon gitu. Pan lamun make minyak mah leumpang si Najib keur ngubah mobil. Wangi. Eto. Benar tah? Itu. Cek si Muji teh meureunnan. Wah, luar biasa. Gitu.
Yuk mau liwat langsung pingsan. Kalau mana pingsan? Putar si buruk. Ya. Gitu. Innallaha nadib fatannadabun nadib la yadkhulul jannah illa nadib. Kan gitu. Allah itu suka yang indah-indah. Sesungguhnya Allah itu indah. Allah itu suka yang indah-indah. Tidak akan masuk surga terkecuali orang yang indah-indah. 3AA indah. Ya. Bagaimana caranya lamun awe mah dangdan? Ya. Dangdannya itu bagaimana? Ya paling tidak mengumbar syahwat. Lain orat, kade. Da orat bisa ditutupan. Sadia. Jika sadia bisa ditutupan. Ai orat mah. Tapi naon anu kudu dijaga teh syahwat. Ditiung-ditiungna mah ngeun bujur segede buleng. Ditiung-ditiungna mah ngeun make calana anu ngetat. Make calana training, senam. Di tukang santri lalajo. 1, 2, 3. Santri ningali gona bari mikir, mantap. So, ayo kumaha? Kades ya, garelo. Ya. Sabab memperlihatkan bentuk tubuh yang seutuhnya itu bal aula. Ya, lebih parah daripada ningalikeun aurat. Gitu. Mencetak baju teh. Makanya temenan awewe make baju lalaki atau lalaki make baju awewe. Terutama awewe make baju lalaki. Pan ieu mah emansipasi. Emansipasi. Lain si sapi eta mah. Lain emansipasi anu kitu mah. Good morning starter gitu teh. Dicolok kageter. Ya. Temenan, pakai baju anu sopan, kerudung panjang, baju yang terhormat. Yang terhormat, cangkeng teu katempo. Cangkeng teh teu katempo lamun lempang teh. Ngarti teu? Mun bisa mah maneh metak baheula keur resep usum dakwah, baheula keur ngora keneh. Ceuk teh haram make kerudung. Haram make non sadia naon kitu ngaran? Cadar. Haram. Temenang ibu-ibu haram make kerudung. Mulai isukan rotinan kabeh make helm. Ada helm apa tuh bisa ngabedakeun kitu ibu lawan kabeh. Ya. Komo ieu mah zaman ayeuna mah. Bisnis kecantikan berjamuran di mana-mana. Pemutih kulit. Ya, bau bewir, kurang beureum di beureuman. Make merak-merak anu araraneh. Tapi ke kabureum amu cuy are ka odang teh jiga tas ngadang beurit. Ya. Abiyo beureum di dia hejo juga tempat digebotan we kitu geuningan. Nah teu meunang, hegae meunang. Tetapi kalau jeung salaki ada yang melindungi. Perempuan itu kahormatanna teh ku sabab dihalalkan. Ku sabab aya mahromna. Baru terhormat. Lamun lelempangan tapi anu ngadampingi itu kurang tidak terhormat seorang perempuan. Semakin dia diam di rumah, tidak banyak keluar rumah, semakin terhormat. Semakin terjaga kehormatanana. Ya, kade beda jeung lalaki. Lalaki mah kudu ador-adoran dengan duit, ulin, nguriling. Gitu. Awe mah teu bisa kitu. Lamun arek make ilmu agama. Semakin banyak diam di rumah, maka akan semakin terjaga kehormatanana. Patak tuh bisa seorang perempuan keluar dari rumah tanpa izin suami. Pamajikan keluar ti imah salakina teu apaleun, maka jaga di akhirat bakal dialungkeun kana neraka tanpa dihisab. Teu dihisab heula ku Allah, teu ditanya heula naon dosana, ujug-ujug rawak alungkeun kana neraka. Dosana naon? Keluar ti imah teu dipilih salaki. Ji, matak mujik suatu saat pada saat sudah menikah bukan menjadi suami yang galak, tetapi harus yang tegas. Ari anu galak teh kumaha maena
gaplok, main tengel kalau jadi pamajikan, eta mah galak, eta mah KDRT. Tetapi suami anu tegas mah kumaha? Memberikan aturan yang harus dijalani. Ayang, bunda, mama, omat. Salagi bapak atanapi mama arek kamana wae oge wajib bebeja. Gitu, eta naon ngaranna tegas. Teu meunang kaluar dina kaayaan dangdan. Komode ngaliwat ka hiji jalan anu mana dina eta jalan teh loba lalaki anu keur nongkrong. Kudu mabal. Lamun mana arek ka Indomaret, si Muji didinya keur nongkrong jeung barudak di teh Mai keur jarajan. Si nguriling ka ditu tuh. Jalan Sukalarang naik angkot ka ditu. Ka Supermall heula. Nongkrong heula di alun-alun gitu naik deui Cilanglaan. Harap nepi ka Indomaret ka hareup. Ya. Teu meunang, ieu mah lain. Dak lalaki keur nongkrong. Mari kita beraksi. Edan eta mah nya. Gitu lempang digojek-gojek gitu. Ada cuan abang sayang, gak ada cuan abang ditendang. Langsung cek si Muji teh, duit cenah. Eta teh. Gitu. Udah boleh belajar teh ayeuna. Ya. Anu bisa ngangkat kehormatan mana ieu ti maneh lain batur. Makana kudu make ilmu, kudu aya ilmuna. Itu. Ya. Kata siapa single itu bahaya. Kade. Kebahayaan single itu kadang-kadang bukan di tempat umum saja. Keur urang sorangan wae pikiran kita itu menjadi liar. Kade, ya. Jib, komo ongos darewasa. Si Najib balik ka imahna. Ya. Balik ka imahna. Si Najib geus dewasa dong. Boga kamar sorangan. Coba tinggali di kamarna. Foto nate Avril Lavigne. Misal. Ari Tatum. Misal foto-foto nate, foto-foto awe dewasa. Britney misalkan. Eta saha deui? Jessica Mila. Oh, Jessica Mila misalkan. Karesepna. Itu teh dipasangkeun di kamarna. Coba. Selama masih kena aya babaturanna tidak berpengaruh otakna. Coba lamun keur sorangan, ditelak-telak. Akhirnya ingat karena sabun, mana sabun? Sok, ya. Cakal sabun bayangkeun Jessica Mila. Wih. Bari kikir anu teh. Langsung nyanyi Panji. Gelang sepatu, gelang. So, bisa wae itu terjadi. Itu yang disebut dengan kejahatan pada saat kita sedang sendiri. Ya. Sok anu mani, sorangan pan mani. Sok lalakian geus dewasa. Lamun mani teh pan kabeh dicabak. Tapi aya pan jelema anu geus dewasa mani dicabak. Salah satu anggota badannya dicabak terus eureun heula di dinya. Mantap. Sok. Ya. Bahaya. Ya. Itu yang disebut dengan kejahatan. Ya. Cek saha seorang anten teu bisa berbuat maksiat. Mata kalimatana ge ada yang disebut dengan fahsa, ada yang disebut dengan munkar. Fahsa itu adalah perbuatan maksiat yang dilakukan tanpa merugikan orang lain, tetapi kita yang berbuat sendiri. Contohnya si Najib memperkosa diri sendiri. Gitu. Menghayal, tulul amal. Kebayangkeun teh boga pamajikan anu bujurna segede bedug. Ya. Da awewe ge sarua. Awewe mah lamun geus leungit ka erana disebutna ilang maruah. Ngerti? Awewe mah bisa jadi lalaki. Ya. Awewe mah bisa leuwih wani tibatan lalaki. Lamun geus leungit ka erana disebutna ilang maruah. Da awewe mah nafsuna ge leuwih badag dibandingkeun jeung lalaki. Lalaki mah lir ibaratkeun motor mah RX King. Tapi dipakai jarak jauh mah melemah. Ya, semakin eueuh tanaga beda jeung awewe. Awewe mah motor Honda.
Semakin panas semakin hot. Semakin badak tanagana. Matak suatu saat manehnya boga pamajikan anu hot bahaya kudu kuat. Urang nangis beres pamajikan langsung pamajikanna jadi King Kong. Gitu. Dia baheula lamun beres ngaji teh nya pada Isa di kampung di Jampang sok ngadongeng teh alecreg jeung barudak. Budak cenah sakola balik. Tiba-tiba eta budak awet balikna sorangan, mapay jalan satapak dipegat ku tukang ojek. Cuk tukang ojek teh, "Yo, perkosa ku aing." Ngajeritan. Perkosa we caritana teh. Pas katilu kalianana dicokot budakna teh ku si awewena teh. Disinakalkeun kana beung tukang ojek sok sia diteruskeun moal cenah. Ya. Tak hati-hati, tak awewe. Non tadi harus memakai pakaian-pakaian yang terhormat. Jangan bangga kalian memiliki pakaian-pakaian yang bermerek tetapi bujur ka mana karep. Baju you can see, kamu can silahkan si melihat. Silahkan kamu melihat ketrek yang nyemrol bujal yang doso. Ya. Da gampang ayeuna mah ningali bujal, hayang ningali bujur tinggal ini teh ka Citimo. Hayang nempon kumaha maneh. Gampang ayeuna mah. Teu kudu ningalina medsos, ya. Tapi ingat aurat awewe katempo ku maneh leuwih ti sadetik bakal ngasep dina otak dan itu sulit untuk dihapus. Kade, ya. Sulit untuk dihapus apalagi nempelna di usia masih di bawah 20 tahun. Ya, pasti bakal hese, gampang gitu kabayangkeunana. Tak hati-hati. Bedanya awewe mah 8 tahun ngeushead. Maneh mah 12 tahun kakara keluar cai beas. Mimpi. Gitu. Mana rani ngeushead can kabeh di dia. Bisi can nu aya gitu. Bisi ruas udang HS teh. Oh, dia ada pembunuhan di sekitar tubuhku. Semuanya berdarah. Gitu. Berapa warna head sabariji? Ya. Aya warna hidung, semu hidung, berem, kiro, apal. Ya, tak lalaki ke kudu apal, warna head, mata kudu ngaji ibana. Hibayatul ahyar sapina nu karar itu ya lah. Gitu. Lamun ngaji bab fikih nepikeun ka subuh mal beres. Kakutang-kutang ngabahas pan. Ya, udah kudu jelas nerangkeun fikih mah kadang-kadang anu ngadengekeun salting. Gitu da can waktuna, matak lan maneh lamun seug arek kawin heugae engke ngaji khusus kitab fikih, kitabna arek al-ibanah rek naon terserah ngaji jeung urang bongkar di dinya masalah-masalah anu aya di ukti. Bebersih ieu mah bebersih head mandi gujubur beres we lain kitu ari mandi head kudu bersih nepikeun ka anu melesit-melesitan bersihan gitu. Nggak tapal bener diterangkan gua sebab loba budak di bawah usia 17 tahun. Kata ama sok ngaji hadis we, ama. Gitu. Ama ngaji hadis we. Abang ngajina Bulughul Maram paling ge hadis, ngajina Muhtarul Hadis, Arba'in, Tanqih, Durratun Nasihin, an karar itu we lah. Itu ama resepna. Sabab ama lamun dibere we materi ku am dan masalah fikih geus gelas beulah pan. Tak cing balalanna ngajina, matak eta mah aya di pasaran Batul Muin, miluan pasaran, pesantren mana ieu anu rek ngahatamkeun heg miluan dan ngajar dog nyeunan kolak. Ya, miluan anu geus dewasa mah kelas 2, kelas 3 miluan. Gitu. Jiga si Najib teu nu badag. Sabab naon, Jib? Maneh umur keluar SMA we geus mu ngaji. Kade eta karakter ilmunya. Loba alasanana teh gitu. Keluar SMA geus mung maneh ngaji. Sok tinggal aya barak nu ngararaji. Geus anu geus keluar sekolah eta lah kelas 3. Sabab naon? Pertarungan egosentrisnya itu sangat tinggi. Gitu. Sabab naon? Dia sudah mulai berpikir bagaimana caranya saya bisa hidup, saya bisa punya teman di luar
atau misalkan bisa neangan duit dan lain sebagainya, itu sudah mulai terfikirkan gitu. Bisi non nganyang ke calon dimitohaeun gawe di mana masih kena santri, memangna budak aing arek di paraban Yasin gitu. Memangna budak aing arek di paraban kulhu gitu nya gitu teu nanaon gitu. Petak cing fokus ya, ini fokus tuh aya teh Sadia pernah gawe teh Sadia di masa senggang bisa mampir ke pondok, begitu harus ditiru gitu. Teh Sadia Saida sok pahili wae aing mah da. Da tadi mah sugan teh orang mana cenah di Bandring tadina mah. Wow. Cicing deui teh di Cilubang di ditu ngurak deui gitu. Nah, yang bener dah. Gitu neangan cek ama saranti ama pi salakieun ti ayeuna. Neangan si Najib tuh tanya cing bener. Gitu. Da teh ka eteh gitu kan bae da inu usum gitu ka saluhureun gitu. Ha Najib. Gitu. Anu penting mah bisa niatna. Fokus. Setelah dewasa itu yang kita pikirkan itu bukan kita, tetapi bagaimana kehidupan kita itu ke depan. Kita itu punya keluarga, apalagi seorang perempuan, lebih cepat itu lebih baik menikah ya, anu dewasa. Abi mah karek nikah teh usia 25, 30 cek awewe teh kata sia buruk, awewe mah teu bisa kitu. Pada saat ada yang melamar dan memungkinkan untuk menikah, langsung menikah. Itu beda jeung lalaki. Tidak, saya tidak akan dulu menikah. Paling telat saya menikah di usia 35. Lalaki usia 35 mah masih kena ketempo gagah. Awewe usia 35. Lir ibaratkeun kerupuk kacaian. Kumaha wajahna? Oh, tingali we make sedotan makin ripuh. Nah, karena kalian itu harus melanjutkan, kalian itu punya generasi, kalian itu akan memiliki seorang anak, ya. Mulia dak, seorang istri yang sudah mampu melahirkan. Gitu. Awewe mah pahala hungkul, age lamun milih mah da menikah jadi awewe. Awewe mah pahala hungkul. Coba. Awewe mah napikeun kamulia-muliana awewe, Allah ditipkeun surga teh dina 2 dampal suku awewe. Hadisna aneangan hadis surga teh dititipkeun dina 2 dumpul salaki. Ya, saking kumuliana awewe dah. Anu mana awewe teh zaman baheula mah dihinakeun pisan di zaman jahiliyah mah. Sebelum lahirnya Kanjeng Nabi mah. Di mana lalaki harita menang kawin 1000, bayangkeun usia pamajikan 1000. Kabayang lamun urang boga salah pamajikan 1000, iraha aing dicalanana panggil jeung pamajikan nu ka kitu bener tahun hareup nguriling meureunnan pagawe teh beneran hayo meureunnan sok hina awewe teh sok zaman kaisar, zaman dinasti Ming, so selir-selir jik, ya awewe teh rendah, awewe teh dak di pasar zaman jahiliyah mah di jazirah Arab, baheula sebelum Rasul lahir dibengketan, di kerandaan, dibengketan jika kangkung awewe teh, barade yuk, sok si Najib lamun ayeuna masih kena aya jual beli awewe dilegalkeun dibebaskeun di Sukabumi asup ka pasar Pelita, di pasar Pelita aya awewe dibungkusan hek aralus kene usia udah 19-an lah. So pasti si Najib udunan jeung si Muji meuli 2 parantian jadi ieu pesan olahraga jeung sok. Kayak kumaha ari kitu. Gitu. Ya, saking ku naon tah? Saking ku hina, saking ku dihinakeunana. Sok. Kemudian di zaman jahiliyah bisa tukeran pamajikan. Urang ayeuna nganyang ka babaturan, ternyata babaturan teh pamajikanna alus, tukerlah jeung pamajikan urang.
tuker tamah. Sok arek kumaha. Ya. Tetapi pada saat Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir, disitulah kehormatan seorang perempuan diangkat. Makanya siapakah yang harus paling kita hormati? Ummuka, ibu dan ibu. Makanya bagi seorang laki-laki yang masih suka memberikan rasa sakit hati kepada seorang perempuan, mungkin dia lahirnya dari batu. Benar tak? Itu mungkin dia lahirnya dari batu, atau mungkin dia dulunya bayi tabung. Lahirnya tina kaca. Itu. Jadi seorang laki-laki itu harus gentle, ya, harus gentle. Daek tamane ka orang, daek alhamdulillah. Teu daek mang glepok gitu. Itu. Oh ibuku, cenengan gitu. Kasih sayangnya, cinta kasihnya tak terbalas emas permata. Aing ge bisa ngalagu mah, kaliwat gitu. Ngonang lamun ditanggal lagu mah. Jebol. Sound systemna jebol. Ya. Itu berubah setelah baginda Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir. Begitu mulia baginda Nabi besar. Makanya baheula keur leutik keur masantren sok nyeun yel-yel lamun datang bulan Maulid gitu. Muhammad Nabiullah, sinarmu cahaya kebenaran membuat kami beriman. Gitu. Saking kitu aneh di pesantren baheula. Gitu. Masih kena ingat sabab keur leutik baheula ngapalkeun namanya geus poho. Kelahiran Rasulmu ini menjadi syafaat bagi semua insani. Syafaatnya kami harapkan kala menghadap hadiratmu Tuhan. Itu bisa akhirnya syair gitu. Mana kudu bisa nyen syair di kobong teh nyen syair tentang kecintaan kepada Nabi, berterima kasih. Ya Allah, lamun teu aya Kanjeng Nabi Muhammad, bawa abi teh ayeuna teh jadi istri kaisar anu ke-82. Nya. Bawa lamun Kanjeng Nabi tidak terlahir mah abi teh jadi naon bagi seorang perempuan begitu. Nyen syair kecintaan. Nya. Sok tara ka kitu. Idza ahabba syai'an fa'aksiru zikruhu. Lamun seuk ayeuna urang mika cinta kana hiji perkara pasti bakal loba nyebutkeunna kana eta perkara eta dina ta'lim muta'alim. Cinta teu ka Nabi. Loba teu nyebutkeun Nabi. Loba teu bersalawat ka Nabi. Hah? Asa cilang-cileun. Da lalaki jawab, cinta teu ka Nabi? Cinta. Loba teu ngapain maca salawat ka Nabi? Tuh, nya. Bullshit. Ya, bun bahasa barak ayeuna mah bullshit. Aksiru minas salawat ila nabi. Al jannatu sa'dun liman yusalli wa yubarik alai. Dina albar janji setiap malam minggu kumarana sok dibaca. Al jannatu ari surga sa'dun eta dijanjikeun liman pikeun jelema yusolli sok Kanjeng Nabi anu sok baca salawat ka kaula. Hah. Ari ieu mah lain. Kebogoh, badot deui anu disebutkeun teh. Garila. Kubar sedih ku karena rindu. Terus. Mala eta ing apa laguna eta deui. Ya. Baca salawat pun loba. Komo ku Hamdan sok dilagamkeun. Hek baca raeng. Memeh sare baca sholawat arek dahar sholawatan heula arek naon atawa ngadengekeun ieu sholawat we urang komo deui ieu di sasi maulid gitu. Imam Syafi'i liwat beda jeung urang. Imam Syafi'i mah dak lamun liwat ieu ditutupan ku kapas ceulina.
Karena Imam Syafi'i tidak mau mendengar apapun yang masuk ke dalam telinga. Sebab Imam Syafi'i malah mengadengin naon wae apa langsung. Oh, saking gue cerdas lah Imam Syafi'i. Matak jelema edan, jelema goblok, lamun ka Imam Syafi'i nyebutkeun ada ge Mang Pi. Sia saha? Ya, matak urang mah bermadhab kepada beliau ya, salah satunya karya-karyanya banyak. Karya-karyana ku urang ayeuna termasuk urang salah satu bagian dari amalan-amalan yang difatwakan oleh Imam Syafi'i. Ya, bersolawat dak awe mah pantas. Salatun gitu. Bisalamil mubin. Oh, ya. Gitu itu. Eta mah salawatna Habib Syekh nya. Ngong. Nah, ya nu gitu aneh nya ada. Bisa teu? Ngong. Hese ta anu mahal teh ternyata ku adi selidiki dak lain masa sholawatna. Eta ngong. Bisa puluhan juta eta. Ngong. Ya, bahasa lawat ka Kanjeng Nabi. Ya, loba sholawat ayat tibil kulub kamari. Ieu mah tibil kulub teh dibacaan teh kamari we keur usum corona. Geus teu usum corona mah eueuh deui. Eueuh deui. Baca bahwasanya kita ini cinta kepada Nabi itu harus dibuktikan pada saat setiap hari dalam menjalankan amaliyah kita tetap bersolawat kepada baginda Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siap? Pokoknya prinsip hidup mah dah aksiru minas solawat, lobakeun tina maca solawat. Ngarah naon? Sabab jaga saur Kanjeng Nabi jelema anu bakal mendampingi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pertama kalinya masuk ke dalam surganya Allah adalah mereka yang dihitung siapa yang paling banyak membacakan sholawat ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Petak urang mah gini hanya sok rutin we bar janji nah dieun mah eta teh naon teu bisa unggal poe ya saminggu sakali ya. Abtadiul imla bismidzatil aliyah barikan ang wajid gitu. Mustadirran fa ilal barakati ma ana lahu aula. Lagam tetap sok riweuh aing lamun aing maca berjanji riweuh lagam teh lagam mana lagam dek disebut. Eta teh jeung oh si muji mah kan beda-beda gitu. Mujid mah kakarang make lagam jid sebab sorana mujid mah halus. Itu si Asri sabab salat. Si Sipa mana? Hah? Kunaon teu ngaji? Hah? Masak naon? Canda lalahar. Hah? Dang angin we agi candaang badak gitu. Banyak tuh. Daang mah saya we anu penting mah eta tanaga gitu ngali si pom-pom ge candaang tibra molor Allah deui pangnikmat sare pada saat buru keur ngecebrak urang molor geunah teh kana ceulinana teh gitu hata Bang asa dipangdongengkeun bae lah cenah Kiai edan cenah eta mah rek molor cenah sore kumaha sok budak teh nah teruskan arhamil yatim wamsah ra'sahu wa at'imhu min ta'amika yain qalbu wa tudrika hajata. Oke. 2. Allah Subhanahu wa ta'ala miwarang ka urang sadayana atakila haitsu ma kunta wa a'ti syai'atal hasanata tamiwa wa khaliqin nasi bi khuluqin hasan. Ya. Baginda Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saur Kanjeng Nabi urang teh kudu takwa ka Allah Subhanahu wa taala. Ari takwa teh lain berarti sirah botak di bawah.
Takwa itu kita melakukan segala sesuatu yang sesuai dengan koridor. Ya. Ngajalankan perintah Allah teh di mana wae. Kadang jelema soleh teh katingalina di masjid. Kadang jelema soleh teh katingalina di pesantren. Ya. Maneh ayeuna ningali budak awewe keur di pesantren pasti bakal dihukuman soleh. Sabab di pesantren mah santri anu teu soleh ge wajib soleh. Maneh bager keur di pesantren wajar, jelema anu teu bager di pesantren mah kudu bager. Lamun misalkeun teu bager dikaluarkeun ti pesantren. Sabab pesantren mah tempat mencetak, mendidik supaya jelema anu asalna teu bener jadi bener, anu asalna teu bisa jadi bisa, anu asalna bodoh jadi pinter, anu asalna kedul jadi rajin. Itu tempatna di pesantren. Ya. Jadi tidak boleh kalian mengklaim segala sesuatu pada saat keur proses. Ulah ningali dina nalika keur jadi pabinihan. Sabab dina waktu keur pabinihan mah eueuh caritana pabinihan jadi buah pare. Pernah teu ningali? Dina pabinihan teh langsung buahan 3 ton gitu. Yang akan menentukannya itu dia itu pabinihan teh eta si pare teh dipelakeunana teh ke lamun mesti pinahkeun dicocol-cocol sekian hektar eta we hijina manehna tina 2 batang pohon atawa 3 batang pohon itu akan menjadi berapa ribu buah atau ratusan buah dina satangkalna pare. Bisa wae dakan dipelakeun teh hiji parena tapi eta teh jadi anakan sarangeum kieu teh nepikeun ka jadi sagelas beas. Berarti jadi tah beasna. Berarti jadi tah naon parena. Tah maneh ge ayeuna teh sarua jiga kitu. Engke teh maneh teh bakal diteuneun. Aya anu di Cilangla, aya anu di Cilubang, aya anu di Jampang, aya anu di Bogor, aya anu di Jakarta, aya anu di mana. Itu pada saat kalian teh keur dipelakeun. Apakah kalian berbuah ataupun tidak tergantung pada saat itu engke maneh ngurusna pepelakan maneh. Gitu. Urang dicicingkeun di Jakarta, Jakarta metropolitan. Kuat tak urang bisa henteu nalukeun. Batur mah teu make calana. Urang mah bisa teu make calana terus. Da ayeuna mah disebutkeun zaman modern teh nyaeta jelema anu segala bahana ka urang. Tadi teh you can see teh bisa teu mararane. Bisa wae suatu saat maneh teh jadi pemandu lagu. Anu hajat kusabab sorana halus. Dan dititah kori mauhan nitah kori kan kusabab sorana halus akhirna maneh jadi penyanyi panggung ke panggung saya si putri sok si putri sinden panggung bisa wae ya benar kusabab naon tah hah ya kusabab tak bisa menahan. Pada saat kita konser, pada saat kita sudah menjadi orang lain, maka kita akan menangis. Karena pada dasar dan hakikatnya kita ini adalah padi, bukan rumput. Gitu. Maka persiapkan ti ayeuna. Melalui hadis, hai summa kunta, maneh kudu takwa ka Allah. Jadi lain di pesantren hungkul, engke utama maneh pas begitu geus dikamanakeun bisa teu mempertahankan kekuatan di dalam menjalankan ibadah ke Allah seperti ayeuna urang bisa ibadah husu di pesantren. Benar tuh, bisa tuh. Kudu bisa. Ya. Kusabab naon? Kusabab urang teh yakin suatu saat akan hidup punya kehidupan yang berbeda. Kehidupan itu maju. Kehidupan itu kita punya cerita selanjutnya. Engke mah teh Sadia bakal poho kasih Astri suatu saat. Papangi jeung si Najib di pareng naon di jalan sekian puluh tahun mah bakal poho. Aa wae papangi jeung babaturan SD yang sudah terpisahkan sekian puluh tahun, kadang nanya, kadang bingung. Maneh saha? Pan aing teh cari babaturan maneh baheula. Sabangku malahan mah. Kayak saha ceuk urang teh. Ngaloding sirah. Da atuh da ayeuna mah panggih teh aya nu ompong huntuna teh geus beak. Aya anu bukna teh geus bodas segala macem. Sok.
Atuh, aya urang kasep keneh pan bingung. Bingung itu. So, aya anu geus cerai kawin aya. Boga budak, boga deui budak deui. Cenah abi mah hayu budakan. Gitu. Nah gitu. Da cenah ku bapana abi mah ulah make calana jero wae moal penting teh cilaka teh gitu. Akur ari kitu mah atuh ceu urang teh. Gitu. Ya, bisa. Makanya kalian itu hari ini yang babaturan teh ayeuna ya kudu boga kenang-kenangan teh nulis si ieu boga buku tulisan ku si itu boga buku tulisan ku si itu suatu saat dibuka tulisan teh Sadia, tulisan teh Astri, di mana ya mereka? Mulai kangen teh di mana ayeuna kangen abi mah cenah ieu teh keur nyusuan budak cenah kakarake beres susuan budak cenah ieu teh bapana yang disusuan bisa ya, itu harus ada kenang-kenangan. Makanya kunaon ngalogat. Sebab ngalogat itu suatu saat bakal dibuka deui ieu kitab. Ya, bakal dipelajari deui gitu. Oh, itu ngalogat keur jeung si Aredi, ngalogat keur jeung si Ahamdan. Makanya kudu boga kitabna. Lainna lamun teu boga kitab. Arek kenang naon maneh? Nalika keur di pesantren teu boga kenang-kenangan. Arek kenang naon? Tidak ada kenangan jeung guru ge geus teu wauh. Nempo guru teh asan bajurig. Sok, geus mung datang ke pesantren, aya alumni anu geus mung datang ke pesantren. Da hirup make malu-aluya. Ya, lain ngadoakeun lain. Gitu. Sebab menjauhi keberkahan. Papangi jeung guru mah berkah. Tong boroning sasalaman, teu sasalaman wae oge nempo wajah guru wae. Geus berkah hirup mah da. Sok ayeuna belaan ayeuna mah urang anyang-anyangan ngajarahan ka makom-makom wali urang mah teu ningali wajahna tapi ningali kuburan lagi urang mah bunga. Bener? Ya. Urang mah tong boroning ningali wajah para waliullah, Sunan Gunung Jati, Abdul Muhyi, jeung sajabana, ya. Urang mah teu ningali wajahna. Urang teh geus bunga ningali kuburanna lagi masyaallah ngadoa di samping waliullah. Makom waliullah jalmi atanapi hamba Allah anu doana mustajab. Tos teu aya we ge jasadna masih kena bisa mere manfaat ka batur, elmuna masih kena dipake panjang umur tah jelema. Urang ngadoa di samping jelema anu soleh. Di makomna jalmi anu soleh. Itu. Lain berarti urang teu diijabah tapi urang mah boga keyakinan. Ya, sebagai seorang santri lamun ngadoa disambungkeun sanadna jeung guru, disambungkeun jeung para wali, insyaallah doa urang bakal diijabah. Dicolokkeun gitu. Urang teh teh posisina teh lampu. Para wali, para guru teh anu ngabogaan garduhna, colokkeun karang ngagebrai. Ieu mah keur mapoek, tapi mung nyolokkeun, nya nolong. Titajong getihan modar we. Itu atuh. Apa nuhut di dituna? Nuhut di dituna sia can ka ditu. Itu we. Ya. Datang. Man ro'al ulama faqad ro'ani. Man sofaha anil ulama faqad sofahani. Wa man jalisal ma'al ulama faqad ajlisani. So. Saha jelema anu ningali kana wajah ulama maka sarua jeung ningali kana wajah kaula. Saur Kanjeng Nabi, saha jelema anu sasalaman jeung para ulama maka eta si jelema sarua jeung sasalaman jeung kaula. Saha jelema anu diuk jeung ulama maka berarti eta si jelema teh sarua bae geus diuk jeung kaula. Saha jelema anu jarah ka makomna para wali, para ulama berarti eta si jelema teh geus jarah ka baginda Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da urang mah ka Mekah can bisa, ongkosna can aya, makana urang mah diuber we wali-waliullah. Suatu saat geus kauber salapan wali eta wa para guru-guru, eta wa para maksum-maksum, para guru-guru urang sarerea, makana urang mah kakarak insyaallah yakin engke bakal digero ku baginda Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitu. Matak ayakeun program jarah jig Najib di mana di dia anu paling deket, misalkan ka Tegal Panjang, misalkan ka Cimuncang, ka Mama Tubagus Husen, jarah ajak barudak
duaan, tiluan, opatan, limaan, itu akan menjadi kenang-kenangan suatu saat. Bakal beda kehidupan mararane. Baheula arek lulus di Aspida SMK kelas 3 arek ujian batur mangapalkeun majarah. Dikir di Cimuncang. Ya. Batur mah mukakeun soal teh lieur kabeh ngararusian. Mah mukakeun soal teh tunuh. Dapetingna petas dikir di Cimuncang. Ngesian mah ka mana we beres balik di LS di Kobong. Itu pas begitu dicek nilai A teh ngageblek eueuh. Na komputer hideung kabeh. Gitu. Pak, ini kenapa itu cenah si Nur Muhammad nilainya cenah ngageblek. Cenah leubating babacaan lulus kan we. Lulus. Menang pamajikan, saudagar. Kumaha? Berkah santri. Ama baheula Masya Allah dah di kota ke Masjid Agung bekal teh ditanggung pakai rancatan beas diharap beas pakai kardus sarimi di tukang buah naon we opak karena itu di ieu saged simujid beureun kitu tah Masya Allah uyuhan anu daekeun ka aing ya balang sakit teh leuleuh terang lemurang jampang ngomong oke dek ka kemana mana ini ka gitu baheula tapi geus kayak Aspida beda ku guru gitu. Sampai hari ini guru masih kena ingat nama saya. Bencana besar lamun guru geus poho ka ngaran santrina. Baheula mah teh ku guru teh disebutkeun ngaran teh. Wa ila hadrati ini disebutan ngaran murid teh ku guru. Mata kage kadang-kadang anu inget pak ka maneh anu ayat ngaran mah disebutan. Wa ila hadrati Abdul Mujid, wa ila hadrati disebutan. Matak mun aya guru teh nyamperkeun lain culang cileung neangan badogeun. Ya. Kudu wau jeung guru. Ya. Kudu wau jeung guru teh. Ya. Kudu atoh dititah ku guru teh. Baheula mah Ahmad santri teh pulang bolak-balik we ka hareupeun imah guru teh. Hayang dititah. Ayeuna mah lain nyumput. Udah. Aya si Aredi itu aya kiai goblok tuh jan itu. Nyumput. Jempling kabeh. Malolor. Enggak boleh begitu. Hanya ayam teh dibantos gitu. Itu, gimana lain? Aduh, jadi cangke ngarehes. Ya, udah atoh gitu. Mah kabeh guru teh kacabak dah. Kapencet kabeh gitu baheula. Gitu. Mah baheula mah jangkis, leutik, black sweet gitu. Jadi rebutan. Baheula nama era hujan ya karasa nama ayeuna setelah dipelakeun di tempat yang berbeda mata kunaon nyeun yayasan narik Ahamdan itu sebab merasa kalau Ahamdan itu fokus gitu dia itu memang bidang ahli cita-citanya jadi kiai ya cita-citanya masih kira nguruskeun partai masih kena papartean, masih kena kaditu kadieu, resepna masih kena gitu. Sebab lamun fokus di pesantren ngaji jadi kiai pul kaditu kadieu bahaya. Bisi jadi wali murid. Bahaya engke. Gitu. Can siapa? Can siap kaditu guda giding pakai sarung, pakai sorban. Can siap. Ayeuna mah ya Hamdan kan geus bisa malam di Jakarta masih kena rasa pakai lepis patu pantopel di beto gitu nongkrong kene di mall gitu aya nu liwat good morning sis gitu tadi sangka nama aku batal jalan ke Badung di Jakarta mah gitu ya di mana wae oke orang teh kudu ingat harus merasa jadi konsep takwa teh kumaha konsep takwa teh nyaeta urang kudu bisa men-CCTV ngarasa urang teh di CCTV ku Allah Subhanahu wa taala disebutna ihsan kudu bisa ngarasakeun Allah teh ningali ka urang lamun dina ibadah urang teh ngarasa lamun teu bisa urang bisa ningali ka Allah urang teh ngarasa diperhatikeun ku Gusti Allah lamun ayeuna urang geus bisa jiga kitu insyaallah urang bakal haitsu makunta urang di mana wae oge bakal bisa takwa ka Allah Subhanahu wa taala
Suatu saat digoleran duit 2 miliar. Ya. Tapi mana tong salat 2 bulan. Iya ada proyek di Huleuweung. Sanggup? Musabab mental terkuat demi duit 2 miliar. Siapa? Akan saya kerjakan sesuai dengan instruksi. Naudzubillah. Ya. Benar. Ya. Ya, ada pekerjaan. Ulah waka sholat tepat waktu. Lagi ngantri itu yang beli. Jaga kasir yang benar. Siapa? Oh, sholat ke unur. Benar. Orang siap kan jika gitu. Hah? Kita tuh Yuki lain. Oh lain jika si Yuki juga orang mirip si Yuki. Ya. Kadang deh. Jam berapa? Mas jam 8 kan waktu nadalar. Tasawuf. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim.